boga maksud sorangan. Di rojok lain diajul, di baledog lain dihurung, di panggul beda jeung di bengket. Unggal kecap boga rasa nu raket. Ngaku urang Sunda, lamun basana sorangan teu dipikanya. Tong ukur bisa nyebut sababaraha kecap, tapi hartina teu kungsi di pikiran. Karuhun ninggalkeun basa pinuku ajen, pinuku tata krama jeung kasopanan. Mun urang teu daek ngajaga ayeuna, saha deui nu bakal neruskeun engke. Ulah bosen diajar, basa Sunda lain ukur kerguyonan. Basa Sunda teh jati diri, nu ngajarikeun urang apal kana asal usul. Ngajaga budaya lain kudu jadi ahli, cukup dimimitian ku mikanya. Mikanya kana kecap, kana tata basa, kana warisan karuhun urang sadaya. Raya Sunda tetep ngahiji, basa Sunda tetep hirup di kolot kabudak di lembur ka kota. Hayu urang jaga babarengan salawasna. Salawasna. Hayu urang absen heula baraya. Hiji-hiji alika canir bamban, mun digawe sok pangelana datang. Aep salaksakanya kadulur mah teu weleh pageuh. Oh di Malang-Malang putung kamana bae sok aya guyononana. Teu diajuna hidung kulitna bodas hatena. Lembaga hidung ngaranna wae sangar, padahal mah resep euli. Nana ibi kamana ti isuk dipanggil teu nembongan. Sodik leweng larangan lamun ngaleungit hese di paluru. Revan teu aya kalangkangan, datang sok teu kaduga. Rendi terbang ngamayang cita-citana saluhur langit. Aya deui bos urang ten Kambon sedeko sim, nu sok dipika resep ku baraya. Lamun tanggal kolot geus datang, barudak mimiti ngalirik. Bos, aya kasbon teu? Bos dede sering aya asal digawe sing bener, kabeh langsung seri. Anjeunna lain nganukur bos, tapi sok jadi panyelamat lamun dompet kesipis. Kasbon mah meunang, tapi emut kawan. Lamun geus gajihan, ulah pura-pura bohong. Engke mun rek kasbon deui, bosna kalah nyumput heula. Nu penting mah urang silih rogong.
Selamat kawan, rezeki